sia ditembak wajah. Ya Allah, corona aya di Indonesia. Cuman lamun dijelaskan aya dua macam. Sebab ketika terjadi corona di Cina, Wuhan, anu manehana geus siap untuk menjual vaksin. Ketika aya aturan menjaga awak wajib mun dicaritakeun farun loba ketika Allah nurunkeun taun, ketika Allah nurunkeun wabah anu kurang katingali di Wuhan tina teu nyaho jadi nyaho tak lembur Wuhan. Gara-gara taun, gara-gara corona jadi nyaho, masya Allah. Akhirnya orang apal, oh geletak. Kemudian di Amerika, ranking pertama Amerika. Kemudian di Italia, kemudian di berbagai negara, Spanyol. Sabaraha ratus negara, terus orang ke Indonesia. Di Indonesia sebenarnya corona aya teh eueuh sih. Bertanya-tanya nu sebenarnya mah aya apa eueuh? Mulanya ka eueuh sia ditembak wajah. Ya Allah, corona aya di Indonesia. Cuman lamun dijelaskan aya dua macam. Sebab ketika terjadi corona di Cina, Wuhan, anu manehana geus siap untuk menjual vaksin ke seluruh dunia, ujung-ujungna mah tujuanana cuma sekedar jualan. Amerika sarua boga deui corona vaksinna geus dibuat, ngadu. Nu unikna ketika corona tersebut disebar, ieu di luar corona buatan manehana. Lamun hayang nyawa Cina sorangan ge kaget, Amerika sorangan ge kaget, berbarengan corona asli ti Gusti Allah. Wabah nu asli ti Gusti Allah. Nya ge kaget. Jajeunan aing mah lain kos kieu tolol cek nya ieu. Kunaon aja para rakyat aing. Sebabnya geus boga vaksinna, udah dikorbankeun lah tarolah beureun bangsa 500 atau 1000 atuh padi 500-an ribu manusia. Kaget, rah ngadu antara Amerika jeung Cina panjang. Kadituna kan urusan politik jeung ekonomi. Moal diteruskan kukula sekedar pembuka. Abeh ngarti urang. Sebab ngaji teh lamun teu ngarti hese gabahasna. Merabat terus ke Spanyol, corona nu asli. Langsung ke Italia, corona nu asli. Tidak tertangani, hese tama sebab langsung ti Gusti Allah. Nah, ketika ke Indonesia encan aya corona geus lockdown. No problem. Masalah emang dititah seperti eta. Dititah lantaran Kangjeng Nabi geus ngejelaskeun annahu kana adaban yab'atsuhullahu ala may yasha. Bukhari ngejelaskeun bahwa wabah itu, taun itu adalah merupakan azab, siksa anu diutus ku Allah, ditimbulkan ku Allah, diayakeun ku Allah ala may yasha. Kajelema anu dik dikehendaki ku Allah, anu dik disiksa ku Gusti Allah, mayoritas non muslim. Ditibakeun ku Gusti Allah, aya di urang. Aya ulah kaget, aya walaupun hanya beberapa persen. Campur deh. Campur maksudna nu asli jeung nu non asli. Masalah seperti eta lah. Nah, lantaran memang aya ulah kaget lamun Jakarta di lockdown teu salah. Menurut agama ikuti aturan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebenaran dikomando ku pemerintah, tanpa dikomando ku pemerintah ge kudu lantaran eta mah hadis Kangjeng Nabi. Cuma makana diteruskan falaisa min abdin, teu aya hiji jelema yaqau taun anu kajadian kena taun fayamkusu fi baladihi
ngalokdown cicing di negara ulah kamana sobiron tahan uji sabar. Fi riwayatin ukhra li Ahmada payam kusufi baiti cicing bae di imahna ulah kamana-mana dititah ku Kangjeng Nabi dititah lain sambarangan. Nah maka lamun memang terjadi kemudian orang ngalokdown ila kana mithlu ajri syahid lamun paeh sarua jeung jelema nu maut syahid. Eta dibahas kan ku Imam Qurtubi, dibahas kan ku Imam Al-Hafiz Al-Asqalani, Ibnu Hajar, kabeh ngabahas. Kula begitu maca, Masya Allah Karim, kaget. Dina hadis-hadis anu sering dibaca setiap malam Jumat, malam Salasa, Bukhari dibaca kapanggi. Nah, iyalah endek bohong, endek henteu nagara unsurna geus kapanggi kan ku urang urusan negara. Tetapi urusan corona tetap kudu hati-hati sebab wake urusanan terjadi kematian walaupun di luar negeri. Allah itu menutup kemungkinan bisa nurunkan ke Indonesia gara-gara kiainya ceramah bae. Maksudnya ceramah ge lain sembarangan cara kijamalnya nama setengah ikhlas. Gara-gara kifudoli jadi kos kieu tah. Nah, jadi tenang. Orang tetap kudu hati-hati. Maka ketika kamari di lockdown Jakarta, sababaraha tokoh agama, sababaraha DKI Jakarta datang ke kaula. Bagaimana ini Kiai dan bagaimana? Ikuti. Ini bagaimana? Masa enggak ada? Baca ke hadisnya. Karaknya ngerti. Oh iya, tenang aja. Ikuti, enggak usah takut. Sebab dikondisikan oleh pemerintah, pengkondisian naga luar biasa. Sekolah libur. Pan pohara eta ngaliburkeun sekolah nasional, Masya Allah. Kantor libur. Kemudian gilir libur. Libur. Lah libur. Loba nu dilibur-liburkeun. Nah, ikuti heula ikuti. Kemudian kula kontak ke Habib Lutfi gua Habib. Ikuti aja sarua. Sebab urusan anak aya walaupun sababaraha persen. Maksud ikuti teh kumaha? Ikuti aturan Kangjeng Nabi ketika urang cicing di nu aya wabah ulah keluar haram keluar. Ketika urang cicing di daerah anu henteu aya wabah ulah ka mana cicing di dinya. Sebab wabah ieu siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Per detik ieu kakarak penurunan SPBU. Geus kumaha aing geus lu ngomong. Kasurupan geus ya. Dicabut. Nah, ieu kan model di Indonesia mah. Kumaha modelanna? Modelanna kan bisa isuk eureun. Engke aya deui, isuk aya deui. Masa wabah kos kitu? Tetapi seperti etalah keayaan ikutilah masalah. Nya ikir cerita keaslian penyakit. Keaslian penyakit ikuti aturan anda. Maka karena memang wabah itu aya, kula geus leuwih ti heula di dieu ngaji libur. Paling awal keur embung ngaji. Diliburkeun kan ngaji. Kemudian kitu naon ngaranna Jumat libur. Jumat libur, tarawih libur. Tinggal masyarakat kiai aing mantap juga. Libur kabeh. Nah, iya kan caritana lain libur. Cuma sekedar teknis supaya orang memana ulah datang ka dieu sebab penumpukan Jumat. Maka Jumat diliburkan lain libur supaya orang lain tidak masuk ke Cilongok. Teknik apa? Abu Nawas. Ya alhamdulillah akhirnya aman. Nah, menyikapi tentang wabah tetap kudu hati-hati walaupun orang bertanya-tanya aya eueuh. Sebab informasinya orang kan teu jelas. Ketika orang ngadaikeun pemerintah aya. Ketika orang ngadaikeun dari seseorang polisi
Buah ayah buah cak polisi teteh. Ketika orang ada di TNI gak ada lah pokoknya. Orang ada yang ke dokter, kula kan memantau dokter lain sekedar dokter di Indonesia. Saya memantau dokter di Inggris, dokter di Jerman, dokter di Singapura. Memantau insya Allah. Kemudian dokter di Urang, sarua bae. Dokter sebabara dokter gak ada sebenarnya di Indonesia mah cak dokter. Cak anu hiji deui, wah ada itu. Dokter bae ge kebingungan komo urang. Udah jelas mah ketika seperti eta urang kula mah sok inget ka Abu Nawas bae. Jelema duaan beungeutna akur jasa. Awakna akur, kulitna akur, sagalan akur. Lamun teu nyaho mah mun teu nyaho akur bae. Kembar. Ngan nu hiji tukang ngabohong, nu hiji bener. Nu hiji mah benerna bohong bae. Nu hiji mah bener bae bohongna. Nah, ketika Abu Nawas jeung para kancana di jalan kebingungan itu orang jalan ke mana cenah ieu nu benerna dek menuju satu tempat. Kebeneran tah deukeut tah di imah anu kembar tadi. Nu kembar tadi, bebeja Abu Nawas. Di dia anu kembar kan nu hiji bohong, nu hiji bener bae tah. Coba orang nanyakeun, atuh kumaha nanya ceknya. Nanya nak kanu mana cek Abu Nawas. Ayo nanya kanu bener urang besi nu bohong. Nanya nu beja beungeut tah akur kulit tah akur hese. Tah ieu kan kos di Indonesia ku ari urang kembaran. Nanya ka mana hese urang. Urang nanya ka bupati, bupati lagi geus make kieu. Selama lagi bupati geus mung kieu bae. Iya, gubernur kieu selama. Ndek kumaha, ndek nanya ka saha yeuh. Ya, wal bisa jawab. Nek nanya orang ke polisi nage, jangan son, jangan. Ketika kurang Pak gitu, ya boleh aja lah. Ini sebenarnya ada nggak? Saya nggak tahu. Iya. Nah, iya kan kembaran karena. Nah, ketika kembaran gitu ulah ditanya cek Abu Nawas, desi keliru orang. Iya untuk menentukan kumaha Abu Nawas, menentukan sikap orang jalan ke mana aya di diri orang. Henteu cenah tanya apa? Moal beres nanya ke kembaran kos gitu. Moal beres nanya kana bener bonus pohon. Nanya kana bohong berarti bener. Aju urang kumaha aya di diri urang cek Abu Nawas. Carana kumaha ngajegang. Geus ngajegang cekel peler gede sabulan. Sial Abu Nawas mah. Nah, gedean belah katuh berarti ka katuh. Lamun gedean ka kenca berarti ka kenca. Cekel peler sia. Teu beres Abu Nawas mah. Tetapi mau diteruskan eta bermakna tinggi sebenarnya. Masya Allah aya filosofisnya. Lantaran gede sabelah teh teu sambarangan. Siapa sok heran. Lamun urang gede sabelah masalah, lamun awewe gede sabelah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, menyikapi tentang wabah tetap urang kudu hati-hati. Apapun yang terjadi, ikuti aturan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di lockdown. Malah kula mah deuk usul ke bupati, usul ke gubernur tambah deh 2 bulan deh. Lockdown minta ditambah. Permasalahanana tempat rekreasi sepi. Karangbolong nu biasa dikunjungi kurang sepatan kuari henteu. Nu biasa dikunjungi ku urang Cikupa alhamdulillah sepi Karangbolong. Termasuk tempat rekreasi nu sejen kosong sepi, hotel sepi. Terus alhamdulillah kan. Lain sekedar hotel, masjid sepi. Alhamdulillah. Maka teu aya kabingung menyikapi tentang corona. Bingungna sebab lawan ayat tek ti Kangjeng Nabi na. Urang maut ku corona mislu ajri syahid. Atau urang paeh keur beujeuhna di lembur urang aya corona teu kena corona urang. Sarua mislu ajri syahid. Atau di negara urang padahal mah di negara urang mah zonana hijau, tapi orang maut saat wabah datang mislu ajri syahid. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani ngejelaskeun seperti eta. Nah, anu ngantak di corona-coronakeun. Ya kan? Habib Rozak tadi batuk bae corona ya.
Ya, ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kula menjelang Ramadan rek penutupan pengajian. Minta izin ke gubernur WH termasuk Bapak Bupati. Minta izin untuk penutupan pengajian akan membahas seputar wabah. Kalau ada yang mati, bagaimana cara mengurus mayit yang kena wabah. Nyalateun kumaha, mandian kumaha, mungkus kumaha, kemudian nguburna kumaha. Kan geus diatur. Lamun Kangjeng Nabi geus kainstruksikeun seperti eta, berarti kaifiat teh geus diatur. Nah, kula minta Pak Gubernur, Cik Gubernur, waduh ini bahaya. Jadi izinan kujan. Padahal kula udah kejelaskan tentang seputar corona. Ulah datang ka suudzon. Sampai saat ayeuna kiai jeung kiai bentrok. Bosok mocono salat-salat bae sieun ka corona. Yes, ya lamun kena ka corona sih mau disarateun sia ku aing. Ngomong doang sacayut sia. Tah, urang sikapi tetep bae. Ulah neuleuh pemerintahna, ulah neuleuh sasahana, tetapi neuleuh wabah teh aya. Terbukti di luar negeri parah. Per detik ieu sekian juta manusia. Sekian juta manusia anu terinfeksi corona, nu paehna geus sejuta sekian. Geus ulama pokona mah sejuta sekian we lah. 100 juta sekian. Masih keneh kuari teh encan teratasi. Di urang ge masih kena kudu hati-hati, maka urang kudu ngalockdown sorangan. Payam kusu fi baladihi au fi baitihi sabir ya'lamu annahu la yusibahu illa ma kataballahu lahu. Moal aya nu kakeunaan ku hiji wabah, taun, corona kecuali geus aya tulisanana ti Gusti Allah. Tetapi urang kudu menjaga awak kesehatan kudu. Nggak bisa tahajud kumaha awak negeri, nggak bisa duha kumaha kumaha awak orang gering. Ketika orang perang jeung kafir awak orang gering dek kumaha perangna. Urang boga pamajikan gelis. Urang gering dek kumaha naekanana. Paling ge ditoelan doang biasa. Jaga awak tetep dititah ngajaga awak. Masya Allah karim. Ya, dititah gak jaga awak, gak jaga kesehatan ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tetap kudu hati-hati. Per detik ieu masih keneh aya anu ribut antara kiai na jeung masyarakat. Ustadna jeung masyarakat teu kudu ribut. Endek ngalockdown mangga, endek beberanian ge mangga, nu bagus tetep lockdown. Lain ku sebab pemerintah, ieu mun unsur asli. Ketika ditelusuri kuari ieu aya unsur-unsur nu lain asli sabodo. Kiai nyaho insyaallah 100% nyaho. Lain 90 di 100%. Urusan di Indonesia nyaho insyaallah bahkan 175%. Leuwih. Tapi eta urusan pribadi kula urusan ya insyaallah. Lamun dana nabe 450 triliun nyaho disalurkeun jang ieu atuh nyaho jeung teu dijelaskeun anu jang sumbangan ka masyarakat nage atuh nyaho sekian 100 sekian triliun pan karasa ku MTKB-han mareunang beas jeung duit bener tuh kan teu nyaho kadure ya Allah ya Rabb ayalah urusan kos kituna teh urusan pemerintah tapi tetap urang kudu menjaga kajian kukumaha ya besi nya menjaga maka ketika orang dititah ulah Jumatan di deuleuh ku dina Fathul Muin aya dina kitab fikih-fikihna aya tinggal ku urang teh disesuaikeun antara elatna sebagai naon kitu ngaranna nglarang Jumat meneran apa henteu urang di deuleuh lamun memang meneran karena khauf oh masalah lamun memang urang henteu meneran teu aya khauf ulah lanjutkeun Jumatna. Ketika orang teh teu sieun lantaran wabah eueuh tapi dititah ulah Jumatan, ulah Jumat. Engke dosana ka polisi. Urang mah teh dosa teh naon? Tinggal ngebae polisi kurang tonton di akhirat. Nah, lu sia gaji teu sabaraha goblok. Kuari sia ka neraka kerasa sia ku sia. Tinggal ditujuk rame-rame ulah hese-hese. Jadi lamun urang macaan kitab teh ngeunaheun enteng
kesulitan. Maka engke lamun dititah eureun ku polisi ulah Jumatan tanda tangan sia dosa aing tanggung sia aya. Tanda tangan sia lamun kita tanda tangan aing ulah Jumat sia tanda tangan dosa aing tanggung sia. Ayo. Cak polisi boro-boro nanggung jawab sia. Pantek sia ku aing. Eta keur carita lalagaanana. Tapi seperti eta. Nah, ketika orang di lockdown, instruksi pemerintah, payang kusu fi baladi au fi baiti, cicing di imah kudu disumbang ke pemerintah. Wajib disumbang. Eta lamun teu nyumbang pemerintah, awas kena wabah pemerintah. Kudu disumbang urang. Dagang ulah, keluar ulah, tani ulah, ai dahar kudu, ai disumbang henteu. Ieu lah nu jadi kendalana. Maka dina kitab usul fikih ta'arud. Amun pemerintah henteu memberikan sumbangan, aya ta'arud paradok. Kumaha paradokna? Cicing dititah tapi teu disumbang. Andai kata urang teu boga nanaon, cicing diibah nurut ka pamarentah paeh. Lamun keluar kena wabah paeh mending mana si Haji Jamal? Ayo saya tahu usul fikih ya ta. Nah, cicing di imah teh disumbang ke pemerintah bakal paeh kelaparan. Keluar aya wabah, kena wabah paeh deui. Lantaran orang cicing bae teu kuat, ya keluarlah dagang. Aya wabah paeh, mendingan paeh di imah apa mendingan paeh kena wabah? Ayo sia. Orang lamun carita ngaji sampai kadinya otak orang bongkar permasalahan. Jadi orang jadi santri, jadi ustad, lain sekedar nonton pemerintah, baca masalah. Ketika aya wabah, paeh, iya bener-bener apa henteu? Cara mandianana, cara nyalateunana, cara mungkusna, cara nguburna, geus lengkap dina Bukhari dan syarah Bukhari geus aya. Jadi syarah-syarah hadis anu lainna kukula dibuka harita pengajian menjelang Ramadan abeh tenang Banten khususna supaya nyahok teu izin gubernur jeung bupati geus sekolah ya Allah ya Rabbi engkau maha tahu. Wow. Kaula teh deuk jelaskeun tapi nyana teu mere. Silakan dosana jang nyana kabeh. Eta mah kelalagaan tapi kitu sebenarnya mah. Iya bahkan sekedar penjelasan masalah. Nah ayeuna bupati sering datang memberikan informasi perkembangan anak. Ya alhamdulillah per detik ya di negara Indonesia khususnya di Tangerang SPBU telah apa itu SPBU ya. Lah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang sikapi secara sadar diri karena instruksi pemerintah, informasi pemerintah seperti eta ikuti. Sebab besi beneran aya. Urang mang sakumaha tadi cekel peler bener aya ieu. Sebab nanya ka mana tuh urang? Tanya lain eta maksudna teu kudu ribut seperti di satu daerah antara masyarakat jeung kiaina ulah. Ya, henteu kudu silih omong antara masyarakat jeung pemerintah lain. Sebab bupati ge gubernur ge instruksi kang ti luhur. Nyana insyaallah ngarti. Sebab saya colek bupati nanti kita ngobrol, udah tenang aja. Berarti ngartinya. Nanti kita berdua nyahoeun berarti urusan corona tetapi ikan instruksi ikuti ulah datang ka gontok-gontokan. Mentak kula nyontoan libur ngaji paling awal. Jumat libur. Ulah aya Jumatan sekali padahal Jumat. Supaya ulah aya penumpukan. Maksudnya orang mamana ulah nyaba ka daerah haram. Ketika di lockdown Jakarta teu meunang keluar, ketika keluar haram. Ketika Tangerang di lockdown, cek pemerintah tidak boleh kemana-mana. Sebenarnya teu kudu capek polisi segala nyorotan tarang, sewa disorotan tarang. Atuh lamun nyorot ka Habib Rozak bae 160. Wow. Haji Pedi mah 250 ya, Bang. Atuh emangnya nama gering bae salilana.
Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah teu capek. Lamun urang sadar ka aturan Kangjeng Nabi moal capek, polisi moal capek. Lockdown cicing di imah.